Ngan eta palawari aya nu colonot para sadaya. Datang jalma nu ondangan mawa bakakak lain dibikeun ka nu boga hajat tapi didahar ku manehna. Aya teu? Aya. Jol aya nu mawa pais lauk para sadaya lain dibikeun ka nu boga hajat ondangan teh kalah didahar ku maranehna. Setiap anu ondangan teh lain dibikeun ka nu boga hajat tapi didalahar didinya dibawa ke imahna masing-masing. Itu para sadaya. Jol beh nu ondangan. Nu ondangan mah biasa nginumna biasa aqua, daharna biasa. Ai palawari kumaha? Nginumna ge susu. Itu ai nu ondangan jeung nu boga hajatna nginum paling hebat teh manis. Ari susu ku palawari. Tah palawari nu model kitu anu sok daek ngadahar kadaharan anu boga hajat tanpa bebeja heula, tanpa menta halal heula, eta nu kitu palawari colonot ngaranna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi hasanatuhu la tuhsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ahli sidqi wa tuqa. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi ayatil karimah wa hiya akramul mu'jizah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qudiyas salatu fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Wa kadzalika qala nabiyuna wa habibuna wa syafi'una wa maulana Muhammad kullu ummati yadkhulunal jannah ila man aba. Al hadis. Wa kadzalika qala hujatul Islam fi kitabihi fal mu'minu wa in alas darjatuhu wa ratafa'at manjilatuhu wa kana min jumlatil awliya la taskutu alaihi al ibadatul mafrudatu fil qur'ani wa sunnati. Faman za'ama anna man sara waliyan wa wasala al haqiqata saqatas alaihi syariat fahuwa dolun mudilun mulhidun. Wal ibadatu la taskutu anil anbiya fadlan anil ulama wal awliya. Walaqad soha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shalla hatta tawarrama qaddama. Ila hadratil kiram wal muhtaram bil khusus kasanggakeun kasadaya para kiai, para kesepuhan sadaya anu parantos kumpul hempak merbayaksa anu pada kesempatan wengi ayeuna ku pribados teu disebatan satu persatu namina, tapi insyaallah Tidak akan mengurangi hormat pribados ta'zim pribados sayogya urang doakeun mugia sadaya para kiai urang amin, para sesepuh urang amin, selalu dan selalu dipasihan sehat jasmani dan rohani amin. Allah berkahkan ilmunya amin, Allah berkahkan umurnya amin, Allah berkahkan semua keturunannya amin, ya Allah ya Robbal. Aparatur pemerintah sipil non sipil bil khusus Bapak Lurah beserta staf kinalih jajaranana anu sami-sami kusim pribados sangat dicintai. Bapak panitia penyelenggara Isra Mi'raj sekaligus ulang tahun salat 5 waktu anu parantos kakuping kurangnya sawarana menggelegar leres teu mantap we pokona. Pribados para sadaya ngerasa bingah karena anjeunna waktos karompok pribados di Cikadueun sok aya katebih mah Cikadueun bae kampung mah kasebatna Badulang. Badulang eta lamun arah di dieu mah ngalewatan Cikadueun heula bablas ke arah Paneglang aya Masjid Putih pamit di dieu mah palih katuhu ngaranna Masjid Zainal Muttaqin. Eta sok seueur urang Binuangeun, urang Malingping sok dararongkap ilu istirahat, ilu iktikaf, alhamdulillah 24 jam non stop. Tapi sok seseueurna dianggo selfie masjidna. Komo ibu-ibu mah waduh boga HP HP Android meunang ngiridit ge. Eta lamun sumping ka Masjid Pribados Zainal Muttaqin pasti eta lain mayunkeun iktikaf tapi selfie bersama, termasuk jamaah jarah Ki Alawi tak pernah pribados nengah sarelfie bae. Kalawan wasilahna Bapak Ketua penyelenggara Pak Haji Apud, alhamdulillah pribados tiasa silaturahmi bagja jeung bahagia pribados karena anjeunna waktos ngulem ka pribados buka kartu kakarak daek ngalawudu ge ayeuna cenah. Alhamdulillah, doakeun kurang mudah-mudahan istiqomah anjeunna di jalan Allah amin. Biarlah masa lalu dan masa lalu dijadikanlah masa kenangan karena urang ge eta hirup aya nu langsung bener bae, aya oge anu henteu bener heula, loba mantan di dieu ge bener teu. Mudah-mudahan ku berkahna ieu Isra wal Mi'raj doakeun ku urang bil khusus Bapak Ketua sadaya dulur-dulur urang dipasan taufik serta hidayah daek ibadah ke Allah amin. Bapak Ketua beserta para jajaran seluruh kru kerabat kerja anu sami-sami kusim pribados sangat dicintai, para bapak-bapak, para ibu, para pemuda, santriin wa santriyat rahimakumullah. Yang teristimewa adina yang tercinta muratibil acara anu parantos masian waktos anu sami-sami kusim pribados sangat dihormati jamaah rahimakumullah. Parantos janten sunatilah ketentuan ti Allah bahwa urang teh tak lepas daripada tiga masa. Masa pertama adalah masa lalu. Masa lalu adalah masa merupakan masa kenangan. Masa yang kedua adalah masa sekarang, masa kenyataan. Anu katilu adalah masa yang akan datang, masa harapan. Orang-orang yang bijak, manusia anu pinter para sadaya, biasana selalu melihat kepada masa lalu untuk dijadikan perbandingan di masa-masa yang akan datang. Hubunganana sareng peringatan Isra wal Mi'raj pada malam ini, 14 abad anu parantos kalangkung, khususna Jazirah Saudi Arabia, tempatna di Makkatil Mukarramah. Bahwa masyarakat Mekah pada masa harita geger para sadaya menyikapi, menghadapi tentang terjadinya perjalanan Isra dan Mi'raj jungjunan urang sadaya. Sebagian masyarakat aya anu percaya, aya anu teu percaya. Naon sababna para wargi sadaya? Karena lamun ku urang dikutip tina jalur sejarah, itu Isra dan Mi'raj teh singkatna kabina-bina. Maka lamun perjalanan Isra dan Mi'raj disikapi ku akal lain ku kaimanan jeung katakwaan, asana moal percaya. Geh. Eta ti Mekah ka Aqsa ka Palestina teh ya, perjalanan anu melelahkan. Cek hiji riwayat lamun berkendaraan onta pulang pergi eta kurang lebih bulanan para sadaya. Cek hiji riwayat satu kali berangkat 2 bulan, balikna deui 2 bulan, atau sabulan setengah balikna deui sabulan setengah kakarak ti Mekah ka Palestina ka Aqsa teh. Itu para sepuh sadaya. Sementara Kangjeng ditempuh berangkat jam 8 mun jam ayeuna, dihapit ku ajudana malaikat Jibril wa ma'ahu malakun akhorur Mikail jeung nu sanesna, berkendaraan merupakan satu buruk para sadaya utusan ti surga Allah, belesat menuju Palestina, tepatna di Aqsa. Dongkap ka Aqsa, Kangjeng Nabi salat berjamaah. Nu makmumna sadaya para nabi timulai Nabi Adam diturunkeun ka Allah titah berjamaah jeung jungjunan urang. Subhan. Nah, jeung nabilah nu jadi imam, dikael ku Jibril titah ka pangimaman, langsung jadi imam makmumna para nabi. Ti Aqsa kakarak ngaranna Mi'raj. Mun ti Haram ka Aqsa ngaranna Isra, perjalanan. Lamun ti Aqsa ka langit kahiji dugikeun ka Sidratil Muntaha ngaranna Mi'raj. Mi'raj eta naik tangga para sadaya. Setelah beres Kangjeng ngalaksanakeun salat berjamaah, mulai naik tah kana tangga. Begitu menghadapi pas payunan tangga, Kangjeng Nabi kaget lantaran tangga pertama titincakna luhur teuing. Kangjeng Nabi teu kahontal ku aing ieu tanggana luhur teuing. Barang keur bingung, jol be aya hiji tonggong jalmi para sadaya menghampiri Kangjeng kapayuna. Tanpa berpikir eta tonggong langsung ditincek ku Kangjeng. Beres nincek tonggong langsung kahambal kahiji sampai saterasna. Tonggong saha eta adalah tonggongna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani para sadaya. Lumawi dina ketika masa lahirna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani aya 5 karomah anu kapanggih, salah satuna Dina dua antara walikatna Syekh Abdul Qadir aya tapak dua sampean. Di dieu lah di burina ngagambar ternyata eta tapak teh sampean Kangjeng Subhan jauh eta Kangjeng Nabi para utusan ari Tuan Syekh Abdul Qadir mah wali para sadaya lain masana tapi karena ia Tuan Syekh bakal dijadikan wali kutub pimpinan tina sadaya wali maka di zaman Rasul geh tos ditembongkeun subhan kaca naik ka langit kahiji eta ti dunya anu pake cicing ku urang ti Aqsa anu pake titincek Kangjeng harita lamun hayang nyampe ka langit kahiji pendapat Imam Ghazali dina kitab Ihya dina jilid anu kaopat pendapat Syekh Nawawi dina kitab Tafsir Nawawi Tafsir Munir pang sebet-sebetna kendaraan di alam dunia itu bisa mencapai ti bumi nu pake cicing ka langit anu kahiji tempuh jarakna 500 tahun para sadaya itu normal. Coba bayangkan di langit di dunia ka langit kahiji 500 ka langit kadua 500 atau 1000 kemudian katilu 1500 tacan karoprop ka mustawan ka Sidratil Muntaha dialog suci antara Allah jeung Rasulna hanya Allah jeung Rasul nu apal hal eta. Karena itu min jumlati alamu goyabah turun deui para sadaya ke alam dunia ka haram cuma tepat pisan dina jam 4 lamun ayeuna jadi singkat teu sapenting-penting acan. Sakumaha dicaritakeun ku Allah dina ayat da Allah subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil. Jarang sekali dina ayat atawa dina surat anu di awalan eta surat atawa ayat ku tasbih. Di antarana surat Al-Isra. Naon sababiahna? Ulama ahli tadkiroh di kalangan ulama ahli fikih ngambil istinbat dalil cek bahasa panto mah. Dalilna di mana-mana urang manggih kakaget ngadenge anu pikageteun maka sunah cek ulama fakih membaca tasbih subhan menang ganjaran para sadaya. Mantak ari pribados mah eta dahar di imah sanajan bari jeung naon tadi teh dahar di ropok napa Haji Apud jeung naon tadi teh dak jeung cumi di kami mah tah cumi paling sagede-gede jempol lain yang sok di dahar ku sim kuring di ditu barang tadi diangseuhan sagede sendal. Aing mah sering ngadahar sendal ya sadek nyowol subhanallah karena gede di ditu mah sok laleutik dikeuretan teh tapi pan katingali dungkukna gede subhan saking ku kagetna para sadaya tilok manggih ieu naon bae di mana manggih ka kaget itu sunah maca tasbih tapi aya keneh di Cikadun mah salah bobokan masangkeun baut 10 ka baut 12 pan longgar jol be aya kilat dituturkeun ku gelap buludug belesat jeger basada nutupan ceuli barjeng maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sieun kana gelap. Aya teu urang dieu lamun aya gelap maca sholawat aya teu? Nah ku guruna ti Cikadueun eta kumaha hukumna? Di mana-mana jalma nguping gelap ningali kilat nutupan ceuli barjeng maca sholawat eta salah bobokan cek ulama ahli fikih lain menang ganjaran tetapi makruh hukumna karena lain setelanana. Apal teu? Sok maca sholawat tilok kudu kumaha tuh di mana aya gelede geludug basada langsung urang maca tasbih subhana ma yusabbihu ra'du wal malaikatu min hifatihi. Apal teu? Tuh aya ciri napan lah. Sok dipaganan kitu teh ku Ki Alawi nya. Meureun sok dibagahan maca sol panjang teuing subhana ma yusabbihu wal malaikatu min khifatihi, di mana manggih guludug jeger basada maka sunah maca tasbih sikukut bae subhan itu para sadaya. Numawi ieu dina ayat dina surat Al-Isra di awalan ku tasbih subhanalladzi asra, karena ieu ayat rek ngajelaskeun tentang perjalanan Isra dan Mi'raj anu kejadian yang sangat amat luar biasa di luar dugaan akiu manusia, akal manusia moal kapanggih bobokanan lamun ku akal, tapi lamun ku iman jeung ilmu mah brai bakal tembong gampang nagi kabina-bina. Subhan subhanalladzi asra, maha suci dat Allah dengan kebesaranana, maha suci dat Allah dengan kudrat jeung irodatna. Asra bi abdihi anu parantos ngajalankeun hambana. Ieu dina ayat Allah ngaibaratan bi abdihi. Aya naon tah para sadaya rahasiana? Ternyata Allah pahameun, apaleun kelak nanti di zaman urang manusia akhir zaman menyikapi tentang perjalanan Isra dan Mi'raj, pro dan kontra terjadi. Kebanyakan orang-orang intelektual, jalma pinter tapi teu ngunyah pendidikan pondok pesantren, loba nu ngomongkeun yen Isra Mi'raj itu perjalanan hanya melalui perjalanan mimpi belaka, mimpi doang cenah, karena singkat para sadaya. Pribados malam minggu kamari di Ciparai di Bandung di pondok pesantren Baitul Arqom ngisi haolan. Balik malam Senena langsung turun ke Bogor, di Bogor ngisi rajaban, terus turun deui ka Ciampea Bogor keneh para sadaya dina malam Salasana, malam Salasa kakarak balik ka Badulang. Langsung karena melelahkan langsung sare. Eta sare kakarke 5 menit para sadaya, video nu tadi diulang deui, ngimpi ka Ciparai, ngimpi ka Cianjur, ka Bogor, aya barang kulisik hudang horengan ngimpi 5 menit geus ka mamana. Subhan eta ge Isra Mi'raj ngimpi. Tah cek jalma-jalma anu palalinter di zaman ayeuna anu tacan pernah ngaji kitab Dardir, anu tacan pernah mengunyah pendidikan pondok pesantren kitu para sadaya. Nu mantak aya bi abdihi. Naon tah maksud bi abdihi? Syekh Alauddin dina kitab tafsir Khojin nyaritakeun kauluhu bi abdihi wa mazmu'atu rohi wal jasadi. Abdihi teh kumpul ya aya jasadan ya aya rohan, sapaket ngaranna. Jadi lain ngimpi. Dipanggil ku Allah Kangjeng mulai berangkat di Haram Mekah ka Aqsa langsung menghadap Allah, lain ngimpi tetapi menghadap Allah jeung jasad jeung roh-rohna. Subhan didalilan kalau dina ayat nu saden araaital ladzi yanha abdan idza sholat. Jadi ieu Isra Mi'raj teh sapaket. Maka lamun aya keneh pemahaman jalma, awas ya kesimpulan ngajina ya, lamun ngahukuman Isra dan Mi'raj itu hanya sebatas mimpi belaka, maka eta jalma sudah memperkosa logika ayat bi abdihi. Maka para ulama aya nu ngahukuman murtad naon sabab karena geus teu percaya kana ayat bi abdihi. Subhan lalaunan bae urang ngaji riwayatnya supaya i rajaban teh membekas dina hate, balik ka imah aya jeung amalkeuneun insya. Karena sok aya keneh ongko diondang muludan, ongko diondang rajaban, tapi barang datang nyanyi jeung nyanyi bae. Bener teu? Ih, hiburan sih oke, tapi bisi ganjaran teu boga. Naudzubillahi min. Itu para sepuh sadaya. Itu biabdihi. Ari bahasa biabdi ku ulama ahli tafsir dibagi-bagi. Aya abdun Abdullahi hamba Allah. Aya Abdul Mali wal Jahi hamba pangkat jeung jabatan. Aya Abdul Ali wa alihi hamba anak jeung pamajikan. Ari Abdun ngaranna hamba, hamba teh bujang para sadaya. Aya Allahi Allah berarti urang ngabujang ka Allah. Abdullah ngabujang ka Allah. Abdul Mali ngabujang ka pakaya, urang bujangna pakaya dununganana. Abdul Jahi urang bujangna Abdun, ari Jahi dununganana. Abdul Ali urang minangka yeuh salaki hambana bujangna ari Ali anak jeung pamajikan dununganana. Maka lamun jalma geus ngabujang jeung ngadunungan ka anak jeung ka pamajikan, kadang poho ka ngaji jeung sajabina. Betul apa betul? Nah, ditoel kalau dina ayat cek Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum wala auladukum an dzikrillah. Tuh, ya ayyuhalladzina amanu, heh eling-eling jalma nu beriman, urang Tanjung Panto, urang desa Muara, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Awas ulah sampai anjeun katungkul poho zikir ka Allah, poho ibadah ka Allah gara-gara ngahamba teuing ka anak jeung ka pamajikan, ngahamba teuing ka pakaya harta benda jeung jabatan. Ih pan aya jalma gara-gara ngabujang teuing ka pamajikan poho ka salat, leres teu? Tengah peuting jumplang jembling itu bareng rek turun muka samping pamajikan kalageh ngandar samping. Nek salat tahajud terjadi gara-gara ditewak samping naku pamajikan. Betul apa betul? Eta ngahamba teuing ka pamajikan. Cek pamajikan ka mana? Ah, rek tahajud lah, tahajud tahajud teuing mending sare jeung kami gabek we. Pan jalma mah lamun geus diringkas ku pamajikan para sadaya ulah kana jalma biasa, kiai ge ku bikang mah eleh. Bener teu? Ki Alawi jadi maung ge di luar, di imah mah jadi meong, sieun ka ewe. Eta eta aing ge apal eta. Pak Lurah gagah di luar mah mantap, tapi lamun geus di imah eueuh jadi meong. Haji Apud di podium mata dipangkot menggelegar sawarana. Geus datang ka imah mah doang but jengkoleun ngadungkuk we di juru. Eueuh kahayang eleh ku ewe mah. Kitu lamun jalma ngahamba teuing ka anak jeung ka pamajikan itu kadang-kadang poho ka ngaji, poho ka zikir, poho ka ibadah jeung sajabina. Betul apa betul? Boga duit menang usaha 50.000 dibikeun kabeh ka ewe. Pan meureun hayang ngarokok. Bener teu? Lantaran teu saperak-perak dina kantong langsung we pan menta ka ewe, rek ngarokok menta ka ewe. Nek jajan menta, rek ngamplop guruna kiai menta. Jadi nu kitu mah aya di ewe eueuh. Wahara ta ewe nya aing mah. Aya jalma di dieu aya. Coba ngacung aing hang neuleuh. Tah nu kitu ngaranna hamba ewe eta. Kitu para sepuh sadaya. Lain ulah mangga tapi aya bagianana. Ieu hak anak, ieu hak pamajikan, ieu hak urang nu jadi bapana atau nu jadi salakina diatur ku agama mah. Betul apa betul? Itu para sepuh sadaya. Aya jadi jalma hamba nah hamba mal, Abdul Mal, jadi ngabujang ka pakaya. Ih bahaya. Ulah kanan loba eta pakaya para sadaya kakarak boga kotok 5 ekor we. Batur mah keur salat magrib berjamaah boga kotok si jago 4 atau 5, nu 4 mah geus ngandang, nu hiji eueuh can ngandang. Beak eta kaparanje batur di teangan, bener teu? Batur mah geus salat maghrib, salat isya, ieu mah neangan keneh kotok jago. Aya di dieu aya. Loba eta ngaran ngahamba ka pakaya para sadaya. Ih, batur mah geus salat tahajud menang 2 rakaat, 4 rakaat, ieu mah Haji Apu di jolongan tungkrang tangkring be nungguan mobil can datang. Mending lamun pakaiana loba mah para sadaya nungguan motor can datang hiji deui. Batur mah geus tahajud geus witir, ieu masih kene tungkrang tangkring di jolongan ngahamba teuing ka pakaya. Betul apa betul? Poho ka Allah, lain dilarang boga dunya, sakabehna ge kudu make dunya para sadaya. Rek ka Mekah kudu boga dunya, bener teu? Rek kumaha mayar ongkosna lamun teu boga? Kitu. Rek nyieun masjid, mushola, masantrenkeun anak kudu make, ka salat-salat ge kudu make, jajal sia taranjang buleut teu di samping teu di calana, gubal gabel kanjut hade hideungna. Bener teu? Sakabehna ge make dunya, lain dilarang make dunya, ngolah dunya silahkan. Ngencek Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, dunya na ulah dina hate, tapi dunya na dina leungeun. Lamun dunya dina hate ieu anu bakal jadi hamba dunya, rek sodakoh ho'o, rek rajaban, rek muludan, eta dunya na dina hate. Bisi masakat, bisi pakir, bisi bisi bisi, ta eta jalma geus ngahamba ka dunya. Silahkan dunya lobakeun ka dinya tapi ulah dina hate. Di mata dunya na dina leungeun hate mah geus dipake zikir ka Allah bae. Lamun dunya dina leungeun, giliran rajaban donatur panggedena alhamdulillah. Naon sababna? Karena jalma nu sok dek sodakoh moal masakat. Cek Kangjeng Rasul manaqasa malun minas sadaqati bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Teu aya dongengna jalma masakat gara-gara loba sodakoh, tapi cek Rasul bal yazdad bal yazdad bal yazdad, bakal bertambah dan bertambah dan bertambah. Alhamdulillah. Saha jalmana anu urunan infak dina rajaban, infak dina muludan, pinasti bakal diganti dan diganti dan diganti, subur dan subur, subur dan subur. Alhamdulillah. Teu kapanggih ku sia dunyana, akhirat sudah menantikan. Alhamdulillah. Itu para sepuh sadaya. Anu katilu Abdul Jah jadi jadi hamba pangkat. Lamun jalma geus ngahamba ka pangkat, wah geus moal bener jadi pejabat nage. Bener teu? Kitu para sadaya. Pasti bakal jadi pejabat nek korupsi, koruptor, betul apa betul? Aing mulai berangkat ti Cikadueun yeuh sampaikeun ka dieu ka belokan tadi di pasar eta gambar jalma di pinggir kot ngebeng-beng para sadaya. Betul apa betul? Naik naon eta? Ngayang jadi pejabat. Cek Rasul pernah diciwit ku Rasul, satahrusu ummati alal imarati wa satakunu nadamatan yaumal kiamati. Engke mah cek Rasul umat aing berbondong-bondong hayang jadi pejabat. Aya nu hayang jadi lurah, betul. Aya nu hayang jadi camat, leres. Aya nu hayang jadi bupati, leres. Gubernur bahkan presiden, DPR, daerah, DPR RI jeung sajabina berbondong-bondong satahrusu alal imarati berbondong-bondong. Tapi cek Rasul wasatakunu nadamatan yaumal kiamati, engke mah tah jalma anu berbondong-bondong hayang jadi pejabat, hayang jadi pimpinan, ke di poe kiamat mah bakal kaduhung lagi kabina-bina. Nu mantak lurah tah, camat tah, bupati tah, DPR teh, presiden tah, lamun jadi bujang na pangkat moal ka surga ngerebek di neraka para sadaya. Betul apa betul? Kapan ieu ngaji kalah ka dinya mengkol nanya. Kitu lamun jabatanana dipake jauh ka Allah, dipake poho ka Allah, tetapi lamun sadar minallah ilallah, jadi jabatan lain ti sasaha tapi hakikatna ti Allah, maka karena ti Allah bawa ke jalan Allah insya. Jadi RT, jadi RW, jadi kepala desa, camat jeung sajabina, termasuk jadi presiden, karena sadar yen eta teh derajat Allah, maka dibawa ke Allah, masyarakat dibawa ngaji, dibawa berjamaah, alhamdulillah. Pangkat jeung jabatan jadikeun sarana prasarana pikeun deuheus diri ka Allah. Pangkat jeung jabatanana dipake deus diri anjeunna jeung sadaya masyarakat pikeun deukeut jeung Allah, alhamdulillah. Jabatan anu dipake menuju Allah, menuju jaeta jalan pikeun ibadah ka Allah, sarana pikeun mendekati Allah, maka jabatan nu eta anu bakal mawa ka surga Allah, alhamdulillah. Nu mawi doakeun ku urang para pejabat urang, RT RW, para lurah, para camat, bupati, Pak DPR jeung sajabina, termasuk nu jadi presiden, lamun diniatan minallah ilallah bakal dibawa ke Allah ya umat sadaya masyarakat eta jabatanana urang doakeun mudah-mudahan dihasilkeun ke Allah, amin. Tapi lamun eta jalma hayang jadi pejabatna hanya memperkaya diri, hanya nyaeta rek ngahalalkeun sagala cara, maka mudah-mudahan jalma nu model kitu diberi hidayah ke Allah, amin. Itu para sadaya. Pan pejabat mah lamun urang hajatan mah dibayar palawari, palawari rakyat. Moal sukses hajatan urang lamun teu dibantu ku palawari, leres teu? Moal aman desa lamun teu aya pejabat desa timulai Pak Lurah jeung saperangkatna. Moal ngatur desa lamun teu aya pejabat desa, para nu mantak kudu aya. Di kacamatan kudu aya camat, di kabupaten kudu aya bupati jeung sadaya termasuk RI. Kudu aya nu mingpin, karena moal bisa kaintidom, moal bisa jadi gemah ripah loh jinawi sepi paling tawong rampok, moal aman masyarakat, moal tentram masyarakat lamun teu aya pejabat di masing-masing daerah, betul? Mantak palawari, palawari doang urang hajat, moal sukses hajat urang lamun teu dibantu ku palawari, leres teu? Ngan eta palawari aya nu colonot para sadaya. Datang jalma nu ondangan mawa bakakak, lain dibikeun kana boga hajat tapi didahar ku manehna. Aya teu? Aya. Jol aya nu mawa pais lauk para sadaya, lain dibikeun kana boga hajat ondangan teh kalah didahar ku maranehna. Setiap anu ondangan teh lain dibikeun kana boga hajat tapi didalahar didinya dibawa ke imahna masing-masing. Itu para sadaya. Jol beh nu ondangan, nu ondangan mah biasa nginumna biasa aqua, daharna biasa. Ai palawari kumaha? Nginumna ge susu. Itu ai nu ondangan jeung nu boga hajatna nginum paling hebat teh manis. Ari susu ku palawari. Tah palawari nu model kitu anu sok daek ngadahar kadaharan anu boga hajat tanpa bebeja heula, tanpa menta halal heula, eta nu kitu palawari colonot ngaranna. Aya teu? Kitu. Lamun turun duit tiba di atas ka bawah, di RI ke gubernur, di gubernur turun ke bupati, bupati turun ke camat, di camat turun ke desa. Lamun ieu nyiwit itu nyiwit itu nyiwit, tina 100 juta teh barang datang ke masing-masing hakna ngeun ge 10 juta, ka mana 80 juta na deui beak nyaeta ku aparat nu ieu nyiwit nu itu nyiwit, nu kitu lain palawari rakyat tetapi garong rakyat para sadaya. Betul? Nah, eta ngaranna Abdul Jah. Ngadunungan kana pangkat jeung jabatan. Insyaallah di desa urang mah moal aya, amin. Di kecamatan urang termasuk, di kabupaten urang termasuk, provinsi jeung sajabina, mudah-mudahan moal aya, amin ya Allah ya robbal. Itu para sadaya, awas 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 awas. Aya Abdullahi ngahamba ka Allah, ngabujang ka Allah. Doang urang ya. Urang teh Abdullah ngabujang ka Allah, lamun urang bujangna Allah nyaeta minangka dunungan urang. Beda kumaha jalma mah lamun getol ngabujangna gajihna ge beda kesepuhan. Ya logika ya. Sim kuring nyeun masjid Jenal Mutakin eta teh miliaran. Jol be aya tukang dua. Cek tukang nomor kahiji, kiai rek nyeun masjid heueuh. Kula geh tukang cenek ilu gawe di dieu cek sim kuring mangga. Ngeun sabaraha gajihna supaya ngeunaheun ka kula. Cek si tukang teh kula mah lamun di batur mah 150 sapoe. Dahar sapoe 2 kali. Rokok gudang garam 2 bungkus. Kopi ya kopi masa ayana we cenah di dinya siapkeun bae. Hiji tah. Jual be tukang hiji deui. Pak Haji rek nyeun masjidnya mohon. Kula ge tukang beneran gawe di dieu mangga. Ngeun sabaraha gajihna lamun gawe di dieu. Lah abdi mah kumaha Pak Haji bae. Dahar-dahar sami kumaha diberena ku Pak Haji bae. Kopi jeung rokok sakumaha diberena ku Pak Haji bae. Mangga sadaya-daya. Pan aing dunungan nu boga bangunan teh pasti nilai para sadaya. Karena tukang nu dua teh ya. Jol tukang anu pertama anu gajina minta 150 ai datang ka dinya jam 8 beurang. Lain geura ceg kana pagawean kala ceg be kana kopi sakali ninyuh kopi begi geus setengah jam. Duh, geus setengah salapan pan eta. Diinum legut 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 be. Satu kali ngalegut sekian geus jam 8 para sadaya. Ceg beh kana ragaji pan mintul. Ngasah ragaji heula. Eta pan ngasah ragaji teu beunang ditereges. Geus kudu didengdek, ditatap, diusap, barang dideuleu ku aing jam 10. Ieu si iraha gawena kitu. Cek beh ka pagawean, barang jam 11 pan istirahat turun jam 11, setengah 12 dahar, jam 12 lewat mandi, salat berjamaah gitu. Karena ge gawe di imah kiai kudu daek salat. Kecuali gawe di imah RT nyaho teuing RT na gitu lok salat ieu. Umpama ieu mah umpama lain nyangka goreng ke RT urang dieu lain ka laut ieu RT di laut. Itu para sadaya. Beres salat berjamaah ngopi deui sakali ninyu setengah jam dikudak denge. Turun ka pagawean di jumlah jam leh eta pagawean ngeun ge 3 jaman. Ari ongkos hayang 150, rokok gudang garam 2 bungkus, dahar 2 kali, kopi saseubeutna. Jol tukang anu kadua datangna jam 6 kadinya. Ninyo kopi teh bari dibawa ka pagawean. Taplok ieu taplok itu, pasang ieu pasang itu, kolowong be adan dohor, salat heula turun salat dohor. Beres salat dohor dahar heula, beres dahar ngopi jeung ngarokok. Bari jeung dibawa ka pagawean ngarokokna ge. Deur deui gawe deui. Kejol be asar turun deui, tidinya dahar heula para sadaya, rokok jeung sajabina. Dihitung-hitung ku aing anu gajihna kumaha ceuk aing, dahar kumaha ceuk aing, eta gawe sapoe eta aya kana bangsa kira-kira bangsa 8 jaman. Pan mikir aing ge meureun. Itu 150 ngeun ge 3 jam, ari ieu anu gajina kumaha ceuk aing 8 jam. Bari jeung cocok aing kana pagaweanana. Nah, wayah asar duit dikaluarkeun 150 ka ka dieu. Ayeuna cenah kiai ka dieu. Kek we diuk digireun dia. Ieu duit gaji sapoe 150. Cocok kula kana gaweana mah bagus, ngan isukan mah ulah gawe deui ka dieu nya. Aing pan ngalamun lamun aing boga tukang model kieu bangkrut di masjid aing rah buanggeusna. Kitu teh cocok tuh dunungan tuh para sadaya. Tapi kanu ieu mah lantaran cocok gaji kumaha ceuk aing pan mikir aing ge nu itu ge moal kitu gawena 150 ieu mah ku aing diberena ge 250. Kabeuli hate dunungan. Daharna tadi mah jeung lauk asin lantaran kabeuli watu dipaiskeun lauk hari gua ladena teh didupak eta galengan sawah balumbang dipais laukna jeung tukang anu kabeuli hate aing teh. Rokona gudang garam kamari mah poe nu bakal datang mah jisamsu 4 bungkus sakali merena ge. Kabeuli hate dudungan. Kitu para sadaya kopi lain kopi biasa, kopi luwak disopkeun ka dinya. Nah, seubeuh pan batu lantaran kabeuli hate dunungan. Tak urang ge kitu lamun ngahamba ka Allah beda gerhet ge. Jalma anu bener-bener ngabujang ka Allah jeung sakadar ngabujangna tingali heuh ge. Eta guru-guru urang para kiai anu istiqomah ibadahna ka Allah para sadaya teu boga gaji kitu, teu boga penghasilan anu tetep tak kiai, tapi eta kamekahna lebih daripada pejabat-pejabat nu aya para sadaya. Betul apa betul? Ih, pejabat mereka Mekah teh nungguan pangsiun. Ari kiai geus anu 3 kali 4 kali di samping hajian umrohan jeung sajabina. Betul apa betul? Naon sabab? Karena ngahamba na ka Allah na beda para sadaya. Ari urang lantaran ngahamba ka Allah na sadaekna, kumaha tuh sadaekna? Salat subuh kaberangan aya teu? Coba ngacung aing heula teh eta. Coba teu tingali. Subuh kaberangan muana boa hayang salat duha sakabehna. Dohor masih kene dikotakan, asar para sadaya kacapean, datang ke imah maghrib hos besare ah tuh kasarean. Ari hudang-hudang deui peuting lain geura salat isya, tetapi hudang ge lain rek salat hayang kiih doang. Untung teh ge nya hayang kiih heuh ka kamar mandi. Coba lamun kiih di dinya dina kasur pan picarekeun anak. Blug bengge sare mah boro-boro hayang tahajud. Molor ke hudang-hudang jam 8-an. Dohor henteu asar lewat maghrib suona isya ge kasarean ari subuh ge kaberangan. Anu kitu ulah harapan hayang boga rizki anu barokah, hayang boga umur nu barokah, anu jelas mah awak moal cageran, rizki moal datang, sarjan datang rizkina moal aya keberkahan, naon karena tengah hamba ka Gusti. Mudah-mudahan kalon barokahna Isra wal Mi'raj urang sadaya dijadikeun hamba Allah anu sabenerna, amin ya Allah ya robbal. Ta eta perjalanan Isra Mi'raj iraha eta dilempangkeunana Kangjeng Nabi dipanggil menghadap Allah lailan. Eta bahasa lailan teh di tengah malam. Nu mantak ahli sejarawan ngahukuman ieu Isra wal Mi'raj teh aya nu ngahukuman sajam ti Haram Mekah ka Aqsa ka langit ka Sidratil Muntaha dialog susi balik deui ka Haram cuma sajam. Teu salah para sadaya. Aya nu ngomongkeun 2 jam, aya nu ngomongkeun 4 jam, bahkan aya nu ngomongkeun 8 jam. Teu salah nan sabab ibarat ayatna ge lailan. Lailan eta nakiroh lain ma'rifat. Lamun ma'rifat mah bisa bae diketok palu, ieu mah ma'rifat ngeun 4 jam, ieu mah ma'rifat ngeun 8 jam. Lantaran lailan teh nakiroh maka teu bisa diinhisor, teu bisa dipatok sajam 2 jam jeung sajabina. Maka lamun aya nu ngomongkeun Isra Mi'raj 1 jam bener, 2 jam bener, 4 jam termasuk 8 jam, eueuh nu salah kabeh ge bener karena bahasa ayatna lailan. Can kaharti cenah Kang Haji lamun sasingket-singketna Isra dan Mi'raj. Oh gampang contohna ye, logika ya supaya asupkan otak urang. Ayeuna geus jam 11 lewat saparapat ya. Jam sim kuring mah ieu geus jam 11.30 malahan. Pangtereh anggeus. Diputer ayeuna ti jam 11.30 ka jam 11.30 ku sim kuring teu ngabutuhkeun waktu samenit-menit acan. Naon sabab? Karena wong jam tangan boga aing. Bener teu? Lain-lain boga teteh pan boga aing ieu mah. Diputer ku aing, nuturkeun ka hayang aing, naon urusanna jeung saria pan ceuk aing kitu. Kumaha aing? Karena ieu boga aing. Ti jam 11.30 ka jam 11.30 ayeuna diputer, gampang ai sim kuring mah sadayana heuh make jam tangan, puter ku urang. Teu ngabutuhkeun waktu samenit-menit acan sebet karena boga aing diputer ku aing nuturkeun ka hayang aing. Leres teu? Itu logika para sadaya. Isra dan Mi'raj ibu, langit kagungan Allah, Jibril Mikail kagungan Allah, buruk termasuk kagungan Allah, jeung Nabi kagungan Allah, dipanggil ku nu bogana. Atuh gampang. Jam 8 diputer ke Allah ka Aqsa terus ka langit balik deui ka Haram teu sapeuting-peuting acan. Ngeun 8 jam maksimalna atuh eueuh salah nak sarajan kurang ti sakitu ge bisa jadi naon sabab karena anu motorna nu muter-muterna nu bogana nuturkeun ka hayang anjeunna subhan ta eta lah nu mantek aya bahasa subhanallah di asra ku bahasa tasbih karena Isra teh merupakan salah satu kejadian anu sangat amat luar biasa. Subhan itu para sepuh sadaya. Rek naon jadi panggil jungjunan urang menghadap Allah. Di ujung ayat linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina. Di kotek ku santri mah aya lam anu nempel kana fi'il mudhari linuriyahu. Ye cek ahli tafsir lam lil hikmah wal faidah. Hikmah jeung faedahna nuriyahu kami anu maha agung da Allah rek ningalikeun kajungjunan min ayatina tina sebagian kecil tanda-tanda kebesaran kami cek Allah para sadaya. Santri mah laju bae ngajina mikir ieu malnya eta dina ayat linuriyahu kami bakal ningalikeun sebagian kecil tina tanda-tanda kebesaran kami, ngaran kami mah pan lobaan. Bener teu? Doang urang pan lamun saurang abdi minimal kula, lamun duaan pasti kami, bener teu? Lamun leuwih ti dua kaditu pasti bahasana kami atawa kami kabehan atawa urang sadaya. Ieu nuriyahu teh para sadaya lamun tikali makna hakikatna adalah kami nu maha agung bakal ningalikeun sebagian kecil tanda-tanda kebesaran kami. Cek santri lamun kitu berarti Allah na loba ja bahasana kami. Leres teu? Ya itu secara hakiki manana. Ternyata para sadaya nu mantak dina ayatna linuriyahu aya bahasa nun ma'al gair. Eta teh lain kami Allah na loba, tetapi dina perjalanan Isra dan Mi'raj teh aya kerja sama makhluk para sadaya. Mana kerja sama makhluk Isra Mi'raj? Aya buruk pan makhluk, aya Jibril pan makhluk, aya Mikail pan makhluk. Diputer kalau menghadap Allah kitu diantarkeun ku makhluk Allah, dijajab ku makhluk Allah, berkendaraan makhluk Allah, lantaran Isra dan Mi'raj aya kerja sama makhluk Allah, maka dina ayatna nuriyahu. Lain Allah na loba, Isra Mi'raj teh dibantu ku makhlukna Allah. Nah lamun Allah bae sorangan anu nyandak Kangjeng menghadap ka Allah tanpa Jibril Mikail jeung buruk bisa henteu, bisa nage kabina-bina. Wong Allah yang punya, Allah nu makawasa, sadayana aya di Allah. Kok make kendaraan buruk Jibril jeung Mikail aya makhluk kerjasamana nuriyahu bahasa ayatna. Nah cek ulama ahli tafsir ta'aduban ngajaran ka urang selaku manusia yen hirup eta kudu bersatu para sadaya. Paeh butuh ka batur, hirup ge sami butuh. Oke. Sugan aya di panto mah di dieu aya jalma paeh mandian sorangan aya teu? Coba lamun aya fotokeun videokeun ka aing urang heuh di-upload beuh viral na ge kabina-bina. Leres teu? Paeh mandian butuh ka batur. Geus mandi deui nyaeta diwuduan ku batur, dibungkus-bungkus ku batur, dibawa ka masjid disolatan digotong ku batur, disolatan ge ku batur. Hayang ka kuburan digotong ku batur, hayang nyamplet kana kilungan ge dikilungkeun ku batur. Betul apa betul? Sugan lain di panto mah mandian sorangan, mungkus sorangan, ka masjid ge lempang sorangan. Ai barang geus disolatan lah aing manek balik sorangan baca ka kuburan leos we ka ditu. Ngilungkeun sorangan aya teu? Teu aya horenganan nuriyahu paeh jeung hirupna manusia tetep butuh ka batur. Kudu kerjasama, kudu berjamaah para sadaya. Tak ieu doang urang ieu rajaban ya. Seperti dina rajaban, dina muludan jeung anu sanes-sanesna. Suksesna rajaban urang panto ayeuna lain sorangan. Aya ada kerjasama antar dulur baraya tetangga jeung sajabina urunan door to door sekian. 3 bulan ngumpulkeun dana ge, kumpullah sekian. Lantaran aya panitia, ketua panitia penyelenggara nu sangat bertanggung jawab karena bisi kaisinan ku aing. Anjeunna nu ngondang ka aing ka Cikadut barang datang ka dieu teu manggih cai herang-herang acan isin pan bener teu. Ai kumpul dana sekian sedengkeun ngundang para kiai, para kesepuhan sadaya hadir di dieu pan ieu teh kudu disuguhan balikna kudu diamplopan. Amin. Kitu para sadaya supaya ulah kaisinan maka jol be aya kerjasama para panitia berikut ketua door to door neangan nyaeta donaturan terkumpul sekian dana jumlahna sekian terkumpul eta lain menang sorangan menang kabehan nu mantak kudu kerjasama. Alhamdulillah itu para sadaya ieu gambaran dina Isra wal Mi'raj yen eta urang hirup kudu bermasyarakat. Batur ngaji ilu ngaji, batur berjamaah ilu berjamaah, batur rajaban ilu rajaban, batur muludan ilu muludan. Alhamdulillah itu hartina nuturkeun konsep ayat linuriyahu. Lamun jalma batur berjamaah maneh matara daek, lamun batur muludan rajaban maneh nama ogah. Nah disentil ku hadis Rasul, cek Rasul bakal ditewak ku ajag atawa ku maong embe lain anu kumpul jeung babaturanana tetapi embe anu misah ti rombonganana. Betul. Lamun jalma tilok daek berjamaah nunggelang beh jalma nu model kitu teu daek rajaban muludan tilok daek ngaji maka cepet dibadog jurigna ge para sadaya. Betul apa betul? Ah sia nu mantak deketan para kiai, deketan para ulama, mahabah ka santri, mahabah ka ahli ilmu, mahabah ka jalma soleh, kumpul di majlis babarengan. Alhamdulillah bagja kacida jalma anu maot keur ngaji karena surga jaminanana amin. Bagja kacida jalma nu sok daek nyumbang jalma nu keur ngaji karena surga jaminanana. Alhamdulillah. Yehet keh dongengkeun dongengkeun ulah. Damaskus teh kota wali para sadaya. Aya hiji waliullah kokolotna ngaranna Said Burhani. Boga pondok pesantren At-Taubah, majlis taklimna At-Taubah, masjid denge termasuk At-Taubah. Anu ngaji didinya ku berkahna ilmuna Said Burhani jadi wali, jadi ulama, istiqomah dina kaulamanana sehingga jadi waliullah. Aya hiji waktu didinya teh aya hiji jalma pakasabanan tukang ngeduk kuburan ngaranna Ki Abdurrahman Al-Hafar. Ari Abdurrahman nami jalma, ari Al-Hafar landihan. Nani landi hafar tukang upah ngeduk kuburan tina hufrotan Al-Hafar tukang ngeduk kuburan. Mun aya nu maot sok manehna anu ngeduk kuburan diupahan sekian sampai dikilungkeun. Hiji waktu jol be aya ibu-ibu neangan Ki Abdurrahman Al-Hafar panggih. Jang pangkedukeun kuburan ibu rek ngubur anak. Cek Abdurrahman mangga bu, dikeduklah kuburan teu lila jol si ibu-ibu mawa anak anu geus janten layon rek dikuburkeun dirinya. Ditampa ku Ki Abdurrahman Al-Hafar diasupkeun kana kilungan dadak sakala para sepuh sadaya. Eta kuburan anu sempit teh tina taneuh ngadadak jadi istana megah, patamana anu indah. Itu kemudian ngayapak makanan dan minuman dihidangkeun tadi kuburan teh. Kaget Ki Abdurrahman karena saumur sorangan nguburkeun jalma kakarak manggih nu model kitu. Can ge hilang tina kakagetna jol aya dua lalaki kasepna kabina-bina mawa kendaraan kuda. Eta si mayit teh anu keur tepengan ku Ki Abdurrahman ditewak ku dua lalaki dibawa kana kuda hiber leos beh. Karena kaget Ki Abdurrahman langsung pingsan sapada harita. Subhan itu para ibu tos kacaritakeun beres. Ki Abdurrahman hudang tina pingsan barang ngaliuk mayit geus taya tinggal kuburan kosong dirugrugan beres. Naik ka luhur, Bu, eta nu maot saha anak aing jang. Itu Bu bagja Bu, naon kuburanana jadi istana, jadi patamana nu luas. Cek si ibu teh indungna, lah sia mah eta mah halusinasi hayalan sia eta mah. Malnya kuburan jadi istana kakarek ngadenge aing. Beres entos. Ibu-ibu na balik ka imah, Abdurrahman balik ka imah. Barang menang sabulan si ibu teh neangan Abdurrahman deui. Jang pangkedukeun kuburan deui aya naon cenah? Anak abdi pugu cek si ibu teh maot deui cenah jang. Mangga cek Abdurrahman dikeduklah kuburanana. Jol si ibu kairing ku dulur kubaraya mawa mayit teh. Ditewak ku Ki Abdurrahman, hilungkeun sami doang nu ti heula. Eta kuburan ngadadak jadi istana anu megah patamana anu indah, makanan serba lezat disiapkeun. Jol aya dua laki kasep berkendaraan kuda rek nyandak eta mayit. Dibikeun ku Ki Abdurrahman, ngahaja eta mah. Dikuat-kuat maneh sehingga teu pingsan Ki Abdurrahman. Leos mait dibawa hibur ku kuda putih jeung ku jalma nu kararasep. Abdurrahman langsung hanjat di atas di bawah kuburan, kuburan teh diurugan tanpa mait para sadaya. Ngobrol lah Ki Abdurrahman tah jeung si ibu teh, Bu, ke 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 ke. Ulah waka uwi, aya naon ceng? Jadi bayar atos cenah lain Bu, rek naros abdi. Eta nu maot dua nana saha anak ibu. Maot anu pertama eta jalma maotna teh keur masantren. Keur masantren di pasantren maot datang ka imah teh tinggal layonna doang. Imutkeun teh para sadaya. Jalma anu maot di pasantren maka yakin eta maot syahid, kuburanna ge bakal jadi istana. Alhamdulillah. Cek ibu-ibu jeung cek bapak-bapak, waduh atuh kami mah geus teu kabagean masantren mah. Geus kolot, kumaha lamun kami hayang boga kuburan jadi istana? Babari. Mana babarina? Lamun ieu di Majelis Al-Ikhlas, Mushola Al-Ikhlas atau di masjid urang diayakeun pangosan setiap malam Senin upama ieu. Maka eta urang nganiatan dina hate, ya Allah, mudah-mudahan abdi disampaikan ka malam Senin deui, hayang ngaji deui. Di sim kuring sok poe Rebo, umpamana pernah ngaji ka ditu lah poe Rebo. Ya Allah, muga-muga aing dipanjangkeun umur hayang ngaji deui poe Rebo. Can nyampe kana malam Senin, can nyampe kana poe Rebo, mun Senin teh mah Senin, Salasa, Rebo, efek maot dina Rebona para sadaya. Maotna lain di majelis taklim, lain di masjid, lain di imah, bahkan dina bagang paehna ge. Maka jalma nu model kitu kaya-kaya paehna keur dalam keadaan luang lingkup pangaosan, pinasti eta kuburanna bakal jadi istana. Alhamdulillah. Nu mantak ulah tinggaleun ngaji, ulah tinggaleun osok ngaji osok. Osok mah ketua tadi ge mamarahan tilok ngararaji cenah ge. Nu mantak kudu ngararaji. Kitu ku ngaji mah kuburan jadi istana. Ai nu hiji deui saha eta Bu? Nu hiji deui mah anak aing keneh eta mah kakana nu maot teu masantren. Ngeun eta adina dimodalan ku kakana. Naon pakasabanana kakana Bu sehingga mewah amat tak kuburan? Tukang ngarencek, ya ngarencek mah bahasa Badulang, bahasa Cikadun. Duka bahasa di dieu mah hartina ngarencek teh kieu, nuaran kayu ka leuweung, meuli kayu dituar, dibengketan, dibawa ka pasar dijualan ngaranna eta. Ngajualan suluh, dagang suluh. Tina biaya adikna ngabiayan tina dagang suluh, maot sorangana sami kuburanna jadi istana anu megah. Naon sabab? Karena pernah jeung sok daek ngamodalan jalma nu keur ngaji. Boga anak masantren boga, incu boga, bahagia jalma boga incu atau anak nu keur masantren dimodalan ku urang, pinasti ketika urang maot di barzah kuburan urang jadi istana. Alhamdulillah. Cenah kami mah teu aya teu ngamodalan anak nu keur masantren incu ge ngararedul komo anak. Tapi alhamdulillah lamun aya jalma anu sok rek muludan, aya jalma nu sok rajaban, aya jalma sok aya pangaosan malam anu dinten anu, abdi teh sok ilu ngamodalan saeutik ngamodalan mah sakawasana ninyuh kopi sateko dibikeun ka nu ngaji. Alhamdulillah. Nganterkeun kue pikeun anu ngaji, sakadar nyiapkeun amplop pikeun nyumbang kana jalma anu magahan nu ngaji. Maka jalma nu eta sanajan teu ilu ngaji karena ngamodalan ngabiayaan nu ngaji, ngamodalan anu keur rajaban muludan, pinasti ketika maut maut syahid, surga menantikan, istana sudah menunggu. Alhamdulillah. Itu para sadaya kabita teu laju rajaban urunan teu oh eta kitu pugu ongkoh kabita teu urunan sia mah. Jamaah rahimakumullah, naon bae tah Kangjeng teh anu ditingalikeun ka Allah ka Kangjeng linuriyahu min ayatina. Intina Isra wal Mi'raj mah adalah dibere tugas mulia, yaitu salat 5 waktu subhan dengan proses awal 50 waktu, proses demi proses demi proses jadilah 5 waktu. Karena lamun ieu sejarah Isra wal Mi'raj nek dicacakarayap ti A sampai ka Z saputing moal tamat para sadaya. Urang candak hikmahna bae. Hikmahna Isra wal Mi'raj, perjalanan yang begitu melelahkan adalah di pasien tugas mulia salat lima itu para sadaya. Salat teh kabagi dua, aya salat wajib, aya salat sunnah. Ngan nu wajib jeung nu sunnah ge salat pelaksanaanna sami wae. Salat lima waktu aya rukuan, aya sujudan jeung sajabina. Salat rawatib ge qobliyah ba'diyah aya rukuan sujudan jeung sajabina. Cuma yang membedakan kalau salat lima waktu mah fardu ain, tapi di luar nu eta rawatib sunnah muakkad, rawatib sunnah, duha sunnah, awabin sunnah, salat witir pun sunnah muakkad. Perbedaanana adalah eta para sadaya. Tapi dalam pelaksanaanna ruku jeung sunnah sami, nu sunnah nu wajib ge kitu-kitu keneh wae. Berbicara masalah salat rukunna kabagi dua, aya rukun bangsa ucapan, aya rukun bangsa pekerjaan. Kauliyah jeung af'aliyah teh. Lamun kauliyah aya syaratna. Kumaha syaratna? Bi ayusmi'a nafsahu, minimal eta syarat rukun bangsa ucapan mah kudu kadenge ku ceuli urang. Mulai ya kana ngaji ya geura. Kudu kadenge ku ceuli urang. Maka lamun syaratna teu aya teu kadenge ku ceuli urang, cek usul idan tafassartu intafal masrut, syarat eueuh teu kadenge ku ceuli masrut berarti rukun bangsa ucapanana tacan sah para sadaya. Ketika rukun bangsa ucapan teu sah, maka gugurlah rukun salat hiji itu. Ketika gugur rukun salat hiji, batallah salatna, naudzubillahi min tayi rajaban rajaban. Mana tarukun bangsa ucapan? Takbiratul ihram. Usalli fardal maghribi salasa rakaati mustaqbilal kiblati makmuman adaan atawa makmuman lillahi ta'ala. Al eta ngucapkeun takbiratul ihram minimal kudu kaceng ku ceuli sorangan. Allah. Tah ieu pribados pernah viral dina takbiratul ihram para sadaya. Lantaran kuari zaman media elektronik eta pernah ngabahas takbiratul ihram, datang ka Tasik pribados di debat, datang ka Purwakarta di debat, barang datang ka Cianjur di debat, tetapi begitu diturunkan kitab mah ku sim kuring ngaji jeung babarengan jeung manehna kakarak taslim, oh nya horenganan kitu. Kitu nyurahkeunana lain kos eta kos kieu nyurahkeunana. Dina takbiratul ihram ngangkat panangan aya anu leuwih utama, aya anu utama, aya anu geulis, aya anu leuwih geulis, aya anu kasep, aya nu leuwih kasep para sadaya. Nu kumaha takbiratul ihram dina ngangkat panangan ingetkeun dia, nu dipermasalahkeun ngangkat panangan lain iktiron dina qasdu kok ta'yid dina ta'arud ta'yin qasdu jeung sajabina lain nu eta. Ieu mah ngangkat pananganna timulai alifna lapad Allah dugikeun rona lapad akbar eusian qasdu ta'rud ta'in kasebutna muqaranah, aya muqaranah urfiyah, aya muqaranah hakikiyah. Mun jalma geus pinter mah asupna kana muqaranah hakikiyah timulai alifna lapad Allah dugikeun rona lapad akbar maan barengkeun au niat kula ngalaksanakeun salat magrib 3 rakaat madhep kiblat ngamum perdukan Allah taala bar teh geus beres. Eta ngaranna keur ngomongkeun muqaranah urfiyah atau hakikiyah ge. Nu jadi permasalahanana beakna takbir. Ieu nu afdal ya. Urang nangtung umpamana usalli fardol maghribi salasa rakaati mustaqbilal kiblati ada lillahi ta'ala keur salat sorangan we. Au niat ya geus mulai. Au niat kula salat magrib 3 rakaat madhep kiblat ngamum atau mun keur ngamum imam tuh keur imam keur sorangan ada lillahi ta'alahu akbar. Akbar teh di dieu para sadaya. Kasebutna raf'ul yadain. Ari ngangkat mah ti handap ka luhur. Datang ka dieu intahana ai ti luhur ka handap mah lain ngangkat ngaranna huwi nurunkeun. Allah mun can beunang teruskeun hu akbar. Turun ke handap geus beres niat di luhur. Cek saha eta? Cek kitab. Ngan eta sim kuring katitingalikeun keneh di ieu dipraktekkeun ku pangersa Abah Cisantri. Eta Abah Cisantri nangtung balag balag peuting mun teu salah mah. Dina kitab Fathul Wahab. Cek Abah Cisantri dak yeuh eta takbiratul ihram aya anu leuwih utama. Nu utama mah nu kieu nangtung tabuya para sadaya mah kecak kaos pendek teh. Cek buya ya, Allah beakeun tah kos tarun ta yeuna, hu akbar. Beakeun tah ka dieu barna intahana ieu ngangkat raful yadain turun ka handap mah lain ngangkat ngaranna nurunkeun. Ti handap ti luhur ka handap ieu geus teu aya niat aya nanaon ngaranna nurunkeun niatna beres di luhur. Allahu akbar turun ka handap gep tinggal sidakep. Adapun dina sidakepna Syafi'i mah kabagi aya nu Allahu akbar dina tengah mangga, nu kadua Allahu akbar di palih kenca mangga seret. Nah ku ain ieu nu dikeungkeuweuk ku urang lain kieu lain tetapi ku ain tah ieu tah nu dikeungkeuweuk tah kitu. Itu Syafi'i duka madhab batur mah tatangga urang wallahu a'lam. Kumaja kami mah Allahu akbar aya nu kitu aya lain aya loba para sadaya salah tah henteu mangga ngan dibanding jeung nu tadi padilahna padilah kena bar di dieu hade Allah lantaran can beunang kos tarutayina di dieu kakarak beunang lillahi taala bar di dieu teu masalah hade ngan kurang utama gitu. Yuk nek nu mana ieu nek nu Allahu akbar di dieu atau Allahu akbar di sidakep atuh mangga kumaha teteh bae eta mah ke kapanggihna ku teteh ieu beres takbiratul ihramna kakarak darbe kana iftitahna Allahu akbar gep eta iftitah ge kabagi-bagi wa minha kasiratun tina setengahna adiyah adiyah kan turjuna eta kasiratun eta teh loba doa iftitah iftitah teh loba doana aya wa inni wajjahtu wajhi Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsira inni wajjahtu wajhi aya aya wajjahtu wajhi bae aya aya Allahumma ba'id baini jeung sajabina bae aya kasiratun loba ta doa iftitah ngan aya nu pang utama-utamana mana teh utama-utamana wa afdaluha dina 40 menit kira wa afdaluha ari pang utama-utamana hakna rujuna kana adiyah wahia wahua wahua rujuna kana afdal wahua ma rawahul Baihaqi wal Muslim ma teh doa anu tos diriwayatkeun ku Imam Al Baihaqi jeung Imam Muslim mana nu leuwih utama wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa muslima wa ma'ana minal inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati dugina wa ana minal muslimin eta nu pang utama-utamana daripada Allahumma ba'id jeung sajabina. Tapi kami masuk kieu cenah aya teh coba Allahu akbar barang gep Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira ini wajjahtu wajhiya lilladzi fatara sama dugikeun sami ketemu wa ana minal muslimin aya teu loba lain aya lantaran belajar dina sosompangna sok ku guru kitu salah teu salah. Dina kitab Adkar Imam Nawawi nyaritakeun aya riwayat anu sahih para sadaya eta ge sarua min jumlati nyaeta doa iftitah anu kalentang bagus ngan lamun diitung-itung afdal nu mana ma rawahul Baihaqi wal Muslim doa anu diriwayatkeun ku Imam Al Baihaqi jeung Imam Muslim wajjahtu wajhiya lilladzi di awalanana Allahu akbar gep wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawat dugikeun kana wa ana minal ya ya ngaji Rajab ngaranna ngaji salat wa ana minal muslimin akhirna. Jadi awalna tina wajjahtu ulah ini deui ulah ini wajjahtu tapi awalanna Allahu akbar wajjahtu wajhiya lilladzi dugikeun ka akhirna wa ana minal muslimin. Eta nu geulis mah nu kitu. Itu para sadaya dina dina ianah teh jilid kahiji di tengah ayana. Kan ge kebetkeun ku bang santri. Beres iftitah kana Fatihah, Fatihah teh rukun bangsa ucapan. Tahiyat akhir rukun bangsa ucapan. Maka Fatihah jeung tahiyat akhir itu minimal kudu kadenge ku ceuli sorangan. Wa ana minal muslimin. Itu kakarak taudna sunnah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Lantaran eungap sok eureun di dinya. Barang datang siratal ladzina an'amta 'alaihim. Lain balikan deui kala ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aya nu kitu teu? Lamun urang nyaritakeun Fatihah kasebutna sab'al masani sape mah. 7 ayat anu berbalikan. Di mana 7 ayat awalna ti bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Lantaran teu kuat, teu masalah cicing di dinya tapi balikan deui. Alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 para sadaya. Kumaha lamun wal siratal ladzina an'amta 'alaihim teu ngabalikan deui tapi ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, maka eta cek ulama ahli fikih hukumna makruh tahrim para sadaya. Naon sabab nu mantak makruh? Litasabuhil ayat, nyarupakeun kana ayat ongkoh ngomongkeun 7 ayat buktina jadi 8. Geura ge. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Leres teu? Jadi 8. Lamun siratal ladzina an'amta 'alaihim na diwakafkeun padahal lain tempat wakaf, maka cek Imam Hafaz itu makruh tahrim hukumna. Kudu kumaha tuh balikan deui siratal ladzina an'amta 'alaihim 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu para sadaya kartos teu? Ieu ngaji Rajab. Kemudian dina Fatihah kabagi dua, aya sunnah dalam pembacaan, aya makruh dalam pembacaan. Sunnahna maca Fatihah teh nyaeta teuk-teukan saayat-saayat doang tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dugikeun ka beresna ka ditu. Kumaha lamun diwasal, diwasal teh makruh. Aya makruh eta teu batal salatna tetep ngeun korting ganjaran salatna di korting. Nu kumaha diwasalna? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin dibujeng enggal nambah waladdallin. Aya bahasa dibujeng enggalna segala macem pan. Wasal mah kitu. Makruh para sadaya dikurangan ganjaran salatna. Kumaha lamun salat sunah sami nek wajib ta salatna rek sunah ta ulah diwasal, lamun diwasal makruh hukumna. Khilafan li jamin, beunang diwasal ti bismillah alhamdulillah cek jamin subki tak yusubi dina sawahidul haq teh kitabna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaditu mah teuk-teukan saayat-saayat saayat. Ieu salat para sadaya. Itu diwakaf, sawakaf sawakaf sawakaf. Ja kami mah cenah lamun salat taraweh sok diwasal, bener teu? Oh sok teh di dieu. Di kami mah di Cikadun sok diwasal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin waladdallin. Bener teu? Nah, nu mantak di ditu mah teh kajapun di kami mah ngahaja eta taraweh imamna osok di jadwal. Imam pertama nu jadi imamna ajengan muda, santri ku karak dikaluarkeun teh ku guruna, ya kita maju ke depan. Generasi bisi kiai sepuh eueuh geus disiapkeun cadanganana. Ngaran ajengan muda teh eta gancangna kabina-bina. Sholli sunnata tarawehi rakaataini mustaqbilal kiblati imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Takbirna mah dong di Madinah wae. Ngeun eta giliran maca Fatihah gancang alabat mobil asli ka Jakarta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah waladdallin. Wamin cek jamaah. Pan beda amin aki kitu. Bener teu? Yeuh eta gancang babacaan jeung ruku sujudna. Allahu akbar sami Allahu liman hamidah Allahu akbar assalamualaikum warahmatullah. Taraweh 23 jeung witir cuma 10 menit. Ih pemuda mah diajak salat ngebut kitu laju bae uluk salam. Nah, cocok aing mah taraweh. Jeung de aing mah aneh eta. Di mana aya imam gancang babacaanana pesertana rame bae. Bener teh? Sigana mah sarua di dieu ge eta kitu. Tapi jajal lamun imamna betey geureuheut ge, betey teh leuleus, malam kahiji mah rame amprekan, pinuh kaluar-luar. Ai barang malam kadua imam ngadungkuk mah nu betey teh di pangimaman. Can aya baturan, geus peuting can aya babaturan geus dehem deui batur, can aya baturan keneh bae. Jol bae aya RT. Barang asup ka jero cek RT, weh imam lagi betey. Cek RT teh jadilah salat tarawih balik RT na ge. Barang datang ke perempatan jalan papagih jeung kasepuhan jeung Pak Lurah. Cek cek lurah teh, teh nahan dia balik teh taraweh. Pak Lurah imamna betey. Lah cek lurah ge moal cenah ya. Lurah henteu RT henteu gara-gara imamna betey. Nu mantak taraweh mah lihat situasi dan kondisi. Gancang teuing ulah bisi salatna acak-acakan. Betey teuing ulah bisi eueuh baturan. Gancang ulah betey ulah yang sedang-sedang sedengkeun wae para sadaya itu taraweh babacaanana. Malam kadua diganti ku ulama sepuh, malum sepuhnya ngaranna ge. Panjalma geus kolot teu panyakit bebe teh dina kolot budeg beruit gitu. Lamun ngomong kudu bedas bae. Urang bedas ngomong ka bapak kolot urang teh disangkana dia menyarekanan aing bae cenah. Puguh teu kadenge lalahunan bae. Ulah kaget jalma geus sepuh mah Pak Lurah, para kesepuhan penyakit eta sok kabeh nempel di dinya. Kalemah-lemah jantung panempel di dinya. Naon sabab boga anak tilu nu hiji jadi lurah kapake ku masyarakat tilu periode ngeunah kan hate kolot. Bener teu? Nu kadua jadi santri, loba santrina, loba jamaah pangaosanana ngeunah ka hate kolot. Leres teu? Ieu si bungus nu awewe teu dek cicing di imah ngajablah ieu turun. Allah karim. Paneta yang melit ka bitis nu teangan bintina. Binti saya cenah dak binti anu oh ja imam masjid cenah eta. Rame pan anak kiai tukang ngajablay. Kadenge pan ku bapana lieur pan kana hate. Lantaran loba kalieur, loba beja nu teu ngeunah kana hate, akibatna loba panyakit timbullah lemah jantung. Jalma lemah jantung teu kagetan. Jadi imam batur imam taraweh. Bari jeung ngalan sepuh mah pan beteuy babacaanana. Sholli sunata li tarawih rakaataini mustaqbilal kiblati imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Eta pamuda diburi geus culak cileuk bae. Udin geus ngaharewos kana Agus, aya Udina aya. Jeung si Udin kana si Agus, Gus deheman keur taraweh kitu ieu mah. Cek Agus. Eta kiai kolot kaget ngadenge dehem si Agus para sadaya, ngaran jalma nu kaget ya. Babacana teu konsen. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kasepuhan mah dipayun amin ngeunah nuturkeun irama. Amin. Pan kuma imam irama amin mah bener teu? Ih, pamuda lantaran jengkel tilu ronde sakali amin. Wamin cek pamuda. Eta kiai kolot ngajongklok di pangimaman ku kaget. Teu konsen babacaan qul ya ayyuhal kafirun pabeuli teh teu eureun-eureun di dinya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma abatum. Cek si Agus ka mana eta kiai cenah heuh nya. Dehem din, Udin nu ngadehem dan Agus teh. Cek Udin. Tambah ngageder we kiai teh. Pabeulit jalma nu ngageder teh ah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma abatum. Wala antum abiduna wala ana wala antum. Waduh cek kiai dibaca wala anak paing bisi giliran wala antum cenah ieu. Dibaca wala antum bisi wala ana. Calangap we di pangimaman wala wala macet. Gorowok we si Udin diburi cek si Udin wala dholin kiai. Der bae kiaina nurutan pan jamaah mah kumaha imam, lamun imam maca walabdolin pasti amin. Cek Agus aneh ingin sholat tarawih rakaat ke hiji dua kali amin cenah. Allah dianggap lalawora bae eta tarawih aneh baru lain salat meureun leres teu salat sia tarawih ge. Eta kiai sepung nyumpah maneh sasapan ka masjid lehos balik ka imah teu jadi tarawihna. Kiai muda biasa asup ka pangimaman weh ekspresna kabina-bina gancang babacaanana baludak jamaah sampai ka tanggal 16 masih keneh standby. Iduh tama mas masjid atau musola para sadaya. Di tanggal 17 ajengan udah teh aya ka Jakarta beja meneangan fitrah cenah. Wah, cek imam kolot duangna imal jadi budak taraweh kiaina eueuh ya ka Jakarta cenah ye. Nyamperkeun tamuna cenah eta. Atuh jamaah mah bae teu jadi tarawehna. Katingali ku ajengan sepuh teh pan imahna pinggir masjid dibukakeun hordengna, oh teu jadi taraweh. Bahaya kudu aing asup ka masjid cek kiai sepuh teh ya. Maksakeun. Mulai asup ka masjid ti imah teh geus babacaan supaya ulah kasima. Ingat kana babacaan kolot baheula manehna tukang wiridan dia bismillahirrahmanirrahim. Jineb-jineb jabarut isun baginda Sulaiman. Sima aing sima mong aing ka sima kumong. Puah. Main keketig segala macem supaya ulah kasima palurah. Asup ka masjid lewat pintu pinggir ngadehem heula deui. Cenah. Eta si Udin bareng ningali kiai kolot nu asup ka masjid kuat nepak tarang. Wah, bahaya ieu taraweh cenah ieu. Lantaran imamna beteuy. Asup ka pangimaman. Bismillahirrahmanirrahim. Kiai kudu babacaan deui cek kiai ieu. Babacaan deui biasa. Nutup nutup ieu, nutup nan, nutup supaya ulah kasima. Para sari ulah gagabah eta. Ngahareupan jalma loba nu teu biasa menyekelan mik sapeker ama badu di ama badu deui. Ih, nyaw-nyoplok bera gagah handap ka dinya. Aing mah ngadenge tadi ka Haji Aput anu sakitu lantang ngaran jago. Jalma teu wauh kana sapeker ngomong di hareupeun kiai karolot tah. Tapi pan lantang anu sakitu menggelegar bener teh. Jajal si anu nyeungserikeun tadi, si anu nyekelan sapeker. Wah, mantep modal geus di dieu. Ih, ulah gagabah ka. Jelema mah loba nu kasima ku manusia, bener teh? Komo nu di hareupeun urangna para kesepuhan ahli ngaji. Atuh ngageder ama badu di ama badu deui. Ieu ngahaja lantaran supaya kageder eta di teh eta lah. Bismillahirrahmanirrahim jineb-jineb jabarut isun baginda Sulaiman. Sima aing sima maong aing ka sima kumaong. Puah. Ditilepkeun letahna dikeketik di pangimaman supaya ulah kasima. Kumata buktina mulai tak usolli sunnatali tarawehi rakaataini mustaqbilal kiblati imaman lillahi ta'ala Allahu akbar. Di malam 16 ka 17 sampaikan ka akhir bejana cek ulama sok dibacana ina angzal ina angzalnahu alhaqumut ina angzalnahu wal asri jeung sajabina sampaikan ka beres. Bismillahirrahmanirrahim. Cek Agus hiji tah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cek Udin dua tah. Diantapkeun ku pamuda teu dideheman ngahaja. Arrahmanirrahim. Tilu cek Agus. Mulai yeuh ngadehem ya. Cek Agus korejat teh kiai ceuleungeuk para sadaya. Kirir maca walabdolin walabdolin. Pan ngeunaheun iramana nya. Kumaha cenah kasepuhan mah dihareup tadi teh? Bareng. Ah ha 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 amin. Kitu pan iramana. Lantaran jengkel pamuda sama Agus teh kompak jeung babaturanna amin dengan jiwak wamin cek Agus. Leket teh be kiai. Eueuh pan ngadenge getakan teh lemah jantung. Nu dibacana ina angzal talanja tatalanja geus kukumpul bae dina hatena. Ina angzalnahu aing apal geus. Bismillahirrahmanirrahim inna leng bepo. Ih aing naon deui cenah cek kiai. Bismillahirrahmanirrahim inna leng bepo. Barang keur ina ina di pangimaman Agus diburi ngagorowok. Cek Agus innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gubrak be paeh kiaina di pangimaman. Atuh lantaran geus paeh kiaina atuh geus beres sakitu ngaji mah. Mudah-mudahan ageng manfaatna, kirang langkung nanyungkeun diapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.